أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله أبدي ngawitan madal riwayat panutan waktos nabi bade muliti dunia karahmatullah rahmat salam ka panutan anu asih anu heman ka umatna anu iman jenengan nabi tipayun nabi Muhammad panutan janten utusan pangeran didamel pangkat habiban nadom riwayat panutan waktos nabi badi ngantun geram mangga darangukeun mugi wabihi nasta'in ya rasulullah panutan waktos nabi badi muli ti dunia karahmatullah kawitna tedamang paya sumping panyawatna subuh sahabat pada narangis Abu Bakar Umar Utsman nangis nalang sajeng melas melis tangtuna bakal tunggelis Ali sareng Hasan Husain nangis nalang sapisan getir nalang saprihatin ku eyang bade di kantun Sophiah jeung Maimunah Aisyah sareng Fatimah pada narangis tegena ningali ramatos ripuh lajeng kangjeng nabi mulih ti masjid semungereye dituntun ku Maimunah margi panyawatos payah Gusti Allah miwarangan ku Jibril di rencangan ka alam dunia tumurun ka kangjeng nabi nepangan angkat sapada harita malakal maut rencangna dipiwarang nyabut nyawa ku Gusti Allah nu mulia malaikat dua makbul sumping ka bumi na rasul lajeng ngaos uluk salam dijawabku salam ta'dim ya rasulullah mustika alaikum salam wa taqwa ijis hada fil baiti saderek abi Gusti Rasul nyaur deui ka malak Jibril nu murni bari naros saha eta nu dicandaku andika ya malakal maut ya utusan Allah nu mulia nah rek naon maksudna ku kaula teka sangka nah maksud arek nyaba atau arek nyabut nyawa malakal maut haturan sejangalayat panutan sarang kaula teseja utusan Allah nu mulia dipiwarang nyabut nyawa anjeun nabi nu mulia malaikat anu
nabi nu mulia, ilhaturan ayatna anabi mayyitil summa, innakum yawmal qiyamah ta'dasimuna minallah. Ti Gusti Allah nu mulia, di ngaosku Rasul nyata, Gusti Rasul teras nangis, matakna langsa jeng waas, saparantos ngaos ayat, uninga yen bakal maut, ku malaikat ditaros, nah gening Gusti nangis, Gusti ulah melas melis, daparantos titis tulis, Gusti Rasul ngawaleran, ka malaikat sauran,